Amin, tah kopi diinum. Dan aing udah kerja main aing ngopi ieu. Aing randa aing, aing randa euy, aing kawin aing paleng ieu. Aya, jelema atuh imahna diguri di dinya. Rek teu gondrong kieu gondrong kieu gondrong aing ieu. Nyoba bae ka dinya. Hah, geus beja ayo. Sing aing kendaikeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, Tayet. Muhun. Oh, Saha? Amin. Oh, amin. Calik calik. Oh, tenang, tenang. Kakak nyaho imah kula tina saha? Boga dulur di dinya Teh Lina, nanyakeun ka Teh Lina, cenah omongna teh ieu terang da bener terang da. Ih, aing sama kakak. Mama iya gaduh putra baraha ieu. Kula gaduh putra hiji, Kak. Kula mah kararaget ya, Kak. Teu puguh-puguh datang-datang nanyakeun tangda sagala. Kumaha jangan geus teu kuat hayang boga pamajikan ieu. Sebeul urang ngaduda ieu. Ih, aing sama kakak. Kesika atuh ih aing ge kakara ge kenal kula. Ke kula mikir-mikir heula. Ke tah mah ulah waka buru-buru. Ih, aing ge urang karak ge pendak sama kakak. Ke kula mikir-mikir heula ka. Jak kula memeje jalma kieu lah jalma teu boga. Sarua urang ge jelema teu boga jelema nama. Bodoh-bodoh yang serius ieu. Ke kula mikir-mikir heula kanya, hampura. Mun kan ada tambah kana Teh Lina lah nya. Oh, kira aya tadi Teh Lina ge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak. Ayo.